Naon bebek putus. Kenal sih lain jika menang kabungah gitu eh. Bunga itu nele. Nele ya ge. Jika nuker bahagia gitu. Bahagia mah orang aing serian. Sedih bahaya. Naon sedih ku naon sih lain. Kabogoh ngajak putus. Ira. Ngajak putus. Tapi dia nge telepon. Aduh orang lepah dia. Leles langsung. Sedih. Benang hati. Mentong gitu jadi lelaki mah. Awal ngajak putus. Putus we. Untung jadi pikiran. Jadi enak teh mana teh kudu terus ngeluh mana teh. Ngeluh. Jangan semangat teh pokoknya mah. Nya. Ulah semangat bisa. Ulah terus menyerah pokoknya mah. Bin lepon anu kan apa itu di gubrak. Kenapa enggak gubrak kan kumaha? Lepon lulus itu kuat nekelan HP-nya kayak acan. Berarti gara-gara HP. Layak we HP gitu patut mah. Oh no. Cokot-cokot layak. Lebar dulu ya. Kemparin. Siapa? Ari leweh dihulakeun ari HP ini lebar cemen nu kitu. Cemen. Layak mending oge sok nang tunggu gubrageun heula geura sok. Gubrageun bakal alus. Gubrageun. Heeh, gubrageun mah maneh bakal jongjon sok sare oge. Gara-gara nu kepatut. Nah, kitu layak. Tah, kitu si pula ieu bala duk ieu. Kitu jiga mah ka lemur. Pokona mah si lain tong dahar ya. Heeh. Meh leuleus meh teu sumanget. Ulah jangan sampai daharnya.